ngalagu ge subek. Ngalagu naon tip? Aing mah teu bisa ngalagu. Ih, kajeun lagu nu melo bae lagu unyu. Ungu, anu kumaha judulna? Naon bae lah terserah sia anu bisa naon. Ayo, jika itu yang terbaik. Oke. Langsung repetitif. Jika itu memang Ngantos ya ngagitar lah. Mana kopi nak? Bujang si nongkrong, kopian, ngisi neng bae. Met kopina. Meuli atuh. Boga duit pugu met. nyaho, marana meureun boga duit mah geus meuli kopi kami ti dieu ti tadi. Waduh, ampun, aing ngeboga anak buah kabeh balangsat. Geus, kuaris ya liar heulan. Ka ditu naon duit jeung meuli kopi. Neangan ka mana gemet? Kemana kek? Tidak mau tahu aing mah. Aing geus, lieur can ngopi ti isuk. Gaan, si andi kong jus ramacong aing geus. Hayu bek, komet. Kemana tip? Kamana be? Ka warung Teresi ki ngahutang. Nah, bener. Ngutang lah kalau Desi. Diberen moal ke tip ku teh desi. Atuh ikhtiar be karena ge. Ya, mau sia rintik lo omong jajal beh lah geus ditu. Oh gemet. Kan pokona sia ka dieu kudu mau kopi. Amun sarea ka dieu teh mau kopi, dipecat ku kabeh nyadak bae aing. Komet. Rintik gaan ieu. Oh gudung. Marahan bae. Rintik. Eta sia. Pelem aja gitar. Dong Budi si montok bae. Judi net meracuni keimanan. Teman-teman, jangan judi ya. Tiga Masya Tiga si montok si pelem. Teh Desi. Teh. Nanti. Urang untuk nebusan HP anu kamari dijieun jaminan ku si Benjo teh. Oh, untuk tebusan tah? Atuh lah ditebusan pira aku henteu. Aing padahal mah keresep keneh tik ngopenan HP sia. Keresep ngopenan TikTok. Loba berondong nu garanteng, kebenya ditebusna. Embung keresel urang teh teu nyekel HP mah. Gerani dieukeun. Nyaho teh, mana HP si Tika? Haduh aing mah, honggeus ge keudeng. Keur dicas mah bu HP-na. Ya tuh. Nah. Ya teh duitna naon nya? Heulah. Tik, kenal sih teh dia? Ieu aing mah geus nebusan HP aing anu kamari dijieun jaminan ku si Benjo teh ya. Oh, nebusan HP. Tik, canggeus geus beres nebusan HP nage. Kamu sayu? Mau buru-buru amat, tok kangen gitu kalah tip. Asia anak naraon ka dieu Upin Ipin? Ieu teh biasa kami teh hutang kopi heula. Eueuh bea kopina. Pira aku teh. Nyaho, Ayeung di hutang mah bea kopina lamun dek meuli mah aya. itu amat teh, kayak dibayar yuk ku kami. Alah, mesti percaya aing mah ka Saria. Saria mah lamun boga hutang sok pura-pura poho bae, engkena aing kesel nagihna ka Saria. Moal teh, isuk dibayar namun boga duit mah. Mesti percaya aing mah, lamun dek ngahutang kudu aya jaminanna kuari mah. Oh geus kieu teh, ya si Supek tahan di dia sebagai jaminan. Dek naon si Subek tahan di dia? Aya gunaan eueuh ja. Lumayan teh, jeung diteuneun di dapur pangki nyingsinan beurit. Tas ya tompel, teu bener sih ya. Geus geura malabur sia. Tuh beneran dia kami tadi bareng ngahutang. Moal geus ditu. Dasar tukang warung pelit. Nyaho ngawarung ongkos itu menang dihutang. Dasar janda koret. Ngomong naon sia? Haram jada ngomong ka aing janda koret. Awas kuing sia. Jo, sedukeun kopi heula ya. Ngeuna aya panas bae ge mau ngopi. Atuh nyeduh mang sorangan, bejo areungap, karak mata sedahar, males gerak. Sia, benjo, dina sakitu doang ge. Hi. Atuh mah mau nyeduh be kopi sorangan, ih kudu be ditahan ka benjo. Tapi aya kan kopina. Asal nama aya sih mang. Oh geus, aing nyeduh kopi. Awas ya yang mun hayang. Oh moal. Nah, aya ya kopina. Eta gelas. Gula bener cocok. Ubu ala bener kan? Gula
Aduh, jangan ngopi ya. Aduh, asih montok tuh. Montok. Kadi heula ge. Dek naon sih? Coba ayo sabar heula. Enon, Kenaon tik. Memet boga lagu khusus untuk buat Tika. lagu naon mah? Nyaho, kos nu boga suarang naheun bae sia met. Ngeunang soreng mah sangat merdu. Merdu cenah. Suara siapa met? Kok suara hitut bangkong? Eta sia hitut bangkong cina. Geus dengekeun bae nya. Ieu lagu khusus buat Neng Montok. Ieu lagu cicak-cak ding-ding dirubah jadi lagu romantis khusus buat calon My Love Amemet. Dengarkan Montok calon My Love Amemet. Oke? Siap? Siap. Dengarkan ya. Cicak-cicak di ding-ding. Diam-diam Memet merayap. Datang seorang Tika. Hap langsung hayang murak. Yang murah naon sia? Murak sialah. Cuma edan, emang aing nang kabeurit apa? Mendek dipurak bae. Pan sia mah kos nakabeurit nya seunggit nya plem deui. Gila aing ka sia met. Ih, omonganna ngalantur. Karena ge medan leupas tik si Memet mah. Mumu. Saya. Montokku. Tika, ku harese seueur deukeutanna. Sakieu aing geus nyieun lagu romantis, tetep bae tempan ke Tika mah. Kemana ya Supin Ipin? Bae mah kopi. Aing. Cicak-cicak di dinding, Memet merayap. Datang seorang Tika. Lalu tahun beneran. Belum ya. Tika, Montok, My Love. Sedap biasa ya makan kamu sedikit lagi kopi. Belayang saya Jo. Bodoh, mau hayang bejo ge. Bejo mang nyusuk, kecep isuk. Kota. Awas ya kau mau minum. Si Sadil keur ngopi tuh. Wah, kebenaran baik. Ayo saya. Kayak kopi nih. Yang ngobrol sih anggur ngopi. Kan aya kasubek, ada penciuman tajam, kos kuku pelacak. Medan ya. Oh, Jo, kayak makan beungna di rantai. Cocok kalau teh. Bener serius lah. Dil, si Memet pengen ngopi tuh di situ. Oh, Dil. Terus ada hubungan jeung aing? Eta kopi bawa kali itu si Memet masih marah lamun kami teh mau kopi mah. Kalatif, lamun hayang ngopi mah, mending kerok beta ada ke kasubek, aju seduh ku cai termos. Oh, si beungeut teh kos ada kopi. Mending eta tip tombol sian nu ditutuan jago sikit kopi. Bedan sialah. Aduh ih, bawa kali itu ngopina si Memet geus mamaran bae. Ngopi bebarengan mah ngeunas ya. Oh, geus ge hayu. Nah, gitu kek. Hege. Kalatif, bejo mah malilu lah, bejo mah keur hayang nyantai di mah. Eta sia legan hanya nyantai di mah, pos mah benar si aing ngomong. Sekajen lah, antepkeun. Dil, ngasanin lagi kopina mantap meureun. Atuh engke subek di ditu bae. Aing nu nyuduhna can ngasaan. Nyaho teu kasabaran sia jadi jelema. Oke, geus mang, jelema teu kasabaran mah, ulah diajak ngopi kagok. Na benjo. Harunya lah ajak bae beungeut melas tuh. Lain melas, beut kasubek mah, tapi lecek, kos bungkus delan. Eta sia Medan dasarna benjo. Oh, geus hayu bek, hayu. Ayo, si Memet. Pucek, Jo, pucek. Dasar rintik, buksi kos bulu kelek. Bulu kelek. Masya Allah, ya Supin Ipin kemana bae? Geus teu kawawa ya lieur sirah.
Kieu aing geus candu kena kopi mah. Can ngopi be. Si rasa segede benong, berat jasa. Upin, kebal amat. Met, tara kopi nang geus aya tuh. Kebal amat sih ya. Aing geus teu kaoy hayang ngopi. Kalem met, kopi ada. Eta kopi sia tah. Oh lah, kopi aing menang nyeduh aing. Terus dia kan aing hayang ngopi ya. Atuh keula met aing heula aja aing nyeduh kopina. Sanek belanja wara tah. Ieu na kopi sia ke, kopi saha ke. Aing heula anu nginum tila. You understand? Oh, segera inom. Sip. Kok asin sih? Asin. Asin? Ya coba minum ke sia. Eta sama error meureun met, kira aku kopi asin. Coba minum. Eta sia. Oh, ja asin kopina met. Asin si asin. Sakunahan malah ngebrok begitu aing. Ampura met, refleks. Haram jadi sia. Sama emang bener-bener sengaja ke jalan aing. Henteu met, angge teu nyelmun kopina asin. Ajar met terus. Terus. Pek, emang eta kopi asin? Teu nyaho. Oh bener pel asin. Wah, parah eta si Sandil. Geus ayo pel, tuturkeun si Pemet yuk. Saya aja. Ayo gerangan. Gedeng, tangkon bek. Woi, Met, ampura met. kerjanya saya sadar. Ayo tuh pel, gerangan ke mana? Ayo. Wah, Sandil, haram jadi saya ngalaga aing. Aduh, wah, Sandil. Aduh, aing. Jadi ricik ya. Dia asok mau mabuk, nabrak deh. Oh, salah tuh. Kudung bek nyari bek. Tekmu, udah kemana? Kamu nanya. Itu kamu si zaman kene gitu kayak gituan. Bodoh. Medan. Udah kemana gitu mu? Kamu nanya. Oh, sarwana ting bating. Benja bertanya-tanya kami nek mana. Udah terin lah. Aduh, Apaan tuh nulu lompatan? Mamang Sia Benjo. Oh, Mamang Benjo, kirain beruang kutub. Benjo. Mutik. Pasari aya di dieu sih. Oh. Deal. Tadi si aku si Benjo disebut beruang kutub. Eta sia, nu bener tik. Oh, nyamuk. Deal. Kali sia. Palung jak sia. Lemes sih bibirna bebeja bae. Bodoh. Jo, mu, dik, amun si Memet, ulah bebenya aja, aing balik ka dieu. Aing dik nyumput heula, ulah bejakeun sia nya. Emang aya naon sih Mang Sandil jeung si Memet? Mana kami nyama Benjo. Aneh. Tuh si Memet tuh. Aduh. Yo, emang siapa mana, Jo? Aya naon kitu neangan Mamang Benjo. Soalnya tadi Mamang Benjo ngomongna ulah bebejana naon ka Kang Memet bahwa Mang Sandil balik. Oke, thank you, Jo. Dasar Benjo on. Keposan. Dil? Met. Udah lompat ke mana sih, Adil? Met, ampun Met. Met, ampun Met. Aduh. Ampun, sia. Saya nggak berani, ha? Ngajarin aing mere kopi asin. Henteu kok Met. Angge teh nyaho teh kopi bisa asin kitu. Aku tuh nyawa. Kan sia di jadi kopi na meureun. Oh, aing nyeduh kopi, tapi angge teh nyaho teh kopi bisa